Motor. Naon tah? Mobil, ku kareta. Di dieu. Ku ieu semen. Ajur sadua-duana. Kita dek adu ajur mangarijan nu hiji mah masih kena ngap-ngapan di solokan. Iya, alhamdulillah aya bae gitu. Aya bae nya sapoe menang sabaraha eta bah kira-kira? Kan ukur Rp25. 20.000 nya sapoe nya eta samenangna. Nah, semenang lebih ya 25 ya 20 gitu. Masih kena. Ya abah di jam sabaraha ya? Tisuk. Tisuk. Jam genep lah. Jam genep. Ke beres sore jam sabaraha? Tengah genep. Nah genep balik. Ada ayah yang 200 perak atau 300 sabarang ayah iya bayi. Ayah naon? Rel. Stasiun. Stasiun. Kayak nih 5 perak, 50, 5 benar. 50 naon? 50.000. 5 perak gitu lah. Oh 5 perak. Tadi lah paling 100 perak, 50 perak gitu ya. Paling enaknya paling tinggi 25 perak. Antara 100 perak gitu. Tapuan. Poe. Jadi ya alhamdulillah kan dia mah 25 perak aja. Berapa gedenya kadimanya 2.000 benya. Enggak ya, bisa lah 5.000 di 2.000. Oh, campur bela gitu ya 5.000, 2.000. 500 tetap. 500 sekarang aya benya 500 nya banyak. Iya, Pak. Ya bisa lah 500. Baru cuma boro-boro 500. Kemudian ukur 100 perak, 200 perak panggedene. Panggedene ya. Halaman 500 perak. Aja abah istrina aya keneh. Hah? Istrina aya keneh. Aya. Aya. Anak bukan sabaraha anak? 5 genep. Genep. Aja aya kabeh tah genepna. Aya itu nu di situ ya hiji. Di situ ya nu marakari satu. Nu dia mah aya. Oh. Ngurus rumah tangga sabaraha eta, Pak? Atuh teh masuk rumah tangga Kabeh. kabeh. Oh, berarti semoga incu, sabaraha incu? Waro Buyut? Buyut itu semoga sabaraha aya 5 mah. Oh, loba banyak. Tapi abah di nya di imah be nya cing nya. 5 bae. Ka mananya? Paling itu ka dia. Berarti di imah eta abah nya emak. Heeh. Aya anu bungsu. Bungsu. Jeung tes enak bungsu tadi. Oh, dinya cicing ada jeung abah. Di rumah. Aya nu di Pabrik. Di Paratama tadi terus. Ada bang 5 bae bebenah kayak saurang. Dua di rumah tangga. Lupa hiji rumah tangga, lupa dua rumah tangga, anu kali rumah tangga. Hari abah sabaraha sih umurna? Lahir tahun 42. 42 berarti berapa? Tinggal kalkulasi ke kakak ke pertama ke 7. Lahir 42 nya. 42. Kakak yang pertama 47. 77 wis meninggal. Saya. Adik meninggal, 2 adik meninggal. Empat dua. Iya. 70 tahun abah. Iya, kira-kira gitu. Kitunya 70 tahun. 70. Kolot bah. Itulah. Atuh teu capek bah gawe di perdesan kieu. Ya, bukan sapoe di imah, sapoe di dieu. Oh gitu, ente tiap harinya. Dan tadi sorangan. Rame kieu. Pada hayang-hayangnya. Gantian akhirna. Ayo kieu. Ini saudara Nementa. Tuh kaca kaca di sebelah suri tuh. Aduh gue sih ya. Masih pagi. Mana sapoe duaan. Keduaan. Ngajagana. Hubung hang-hang bae eta. Malum lah di sekarang. Di bagi duanya cepat ibadah. Enak ya bae lah. Dia uji lamun gawe ka sore atuh di Jasra ka isuk. Nah, gitu. Lamun si Jasra ka isuk ya ka sore gitu. Terus gitu mah. Sekarang mah ade. Hang-hang.
Apa beunangan maneh ada eta. Heeh. Nah, itu maneh. Tapi tadi mah cekcok wae mun tadi gitu mah cekcok wae. Ya barat mau nu daek gitu kan di dia. Oh, undangnya. Nah dikitukeun. Geus sama kitu bagi dua enggak. Hari kuari mau loba nu daeknya. Kalau mau nu daek ayeuna malah. Pan mari jan aya imah hiji ajan bae ya. Kosong kayaknya ya. Aku iya dia nya. Kayak imah ke dia itu. Hanya. Aya di sekolahan. Kono mah balateranya ieu. Pohon karetnya. Lain. Pohon karet sebelah dia. Oh, pohon karet sebelah dia. Nah, sebelah dia. Dia ke arah pertanian, pohon gambir, pohon nantang, rumah. Iya, iya. Belum darah tuh di pos tuh, karena benturing tuh. Di sawah. Namanya tahun 8. Tapi alhamdulillah sampai jadi tujuan masa ya tadi nama kalau kabrah buah motor Naon tah? mobil ku kareta Di dieu. ku Indo semen ajur sadua-duana itu dek adu ajur mengarijan nu hiji mah masih kena ngapan di solokan. Oh. Eta kaharita bapa nu jagana. Atau tamas atuh keur geus peuting tamas ditinggalkeun. Tinggalkeun. Ya nu ngagantian teh aya hari tamas sorangan ieu. Geus peuting siwat jam 6 tah. Dari seringnya hidenya lamun muter dijagaan bahaya jamannya. Itu bahaya di bahan itu tah. Mobil kan di bejaan kieu mah. Tuh sampai tiang listrik eta tah eta. Sepotong di dia tah tiang listrik ieu. Pengkat 2. Aduh pengkat 2 kayak 2 kali. Waduh. Ngeri amat, Pak. Pengkat 2 mobil lah gitu. Oh. Nanti jelema anak teh pengkat 2. Anu eta urang Cilayang tah, anu kena 2 anu hancur mah hiji. Hiji deui mah masih utuh tapi anu ngapapan dah tuh lagi mah mantep tuh. Apa? Ini lagi. Tah tambah kasolokan tah mah eta hiji mah neangan sirahna sagede kieu ge anu utuh kitu tah aya ajur. Ieu teh berbahaya. Ajurnya. Leungit eta mah nya. Leungit eta mah. Atuh keluargana ge atuh di pulungan we keluargana. Di wadahan. Ketik anca ieu nya. Duit na dompet ge meureun sudagar ieu teh nya teh senyarnan ku bawa teh cenah. Eta dompet jeung duit mah hiji rapat. Bawa ke bajang jatuh bisa teh seraj. Rapat teh jeung eta. Wilayah aja. Manehna masuk tadi ya di pasir kareta datang gitu. Di brand. Dia bungal bulan mulut, Pak. Memulutnya. Bungal bulan mulut. Aya bae nya Aya saringnya. bae. Anu kena. Biasanya sok anu bulan teh sapar lain biasanya anu sok ieu mah sapar. Mulut lah. Sapareun, tapi ieu mah mulutnya di dieu mah nya. Nah, sabar mulut gitu. Sapar mulut belah. Oh, sabar mulut. Nah, betul gitu. Tapi dia betul alhamdulillah. Ya hiji jalan-jalan di jalan. Coba model dia saya suruh yo. Oh, kamu bilang jadi eta Jadi oh, bahaya. Begitu ya jadi Tanu nu penjaga di Ceko ya Abah apal? Hah? Apal teu? Tak anu jaga non. Tak apa. Jaja. Oh, jaja. Pak Jaja kemarin dibela di hiji kos gitu. Pakai kemana langsung. Oh, iya. Pakai bae, Bah. Oh, Heeh. Ya supaya katara gitu. Katara, dijauhi katara. Oh iya petugas gitu kan. Ain pengaturna gitu kan iya. Tapi beuki ka mah hideung teu katingali, Bah. Kan si kasarempet naon kan. Teu nyaho mah. Oman orang deket mangnya apal ka Abah eta mun urang aya urang jauh teh kitu tah. Tanyahoan. Itu ABG pakai Bah tah. Sobat mana? Di YouTube di mah, di Maja. Oh, di Maja. Sering di dia pan apa orang Ya ini. ngerekam di dia pas hujan teh ya. Kata kita, ini kita mau lakukan apa? Meren. Ya itu tadi cara naon meren. Nah ini juga itu. Tinjo. Mau nusuk motor Abah teh alin di dia. Hah? Nusuk motor Abah. Oh iya tadi. Oh iya. Tadi ini ada kalau ada iya.
anak lupa tilu ya. Oh. Nah, ini incunya bapak ini incu. Cucu. Dia langsung pakai topi panjang tuh ya biasa. Saya di jangkung ini. Oh, jangkung ta, jangkung. Di sekolah, mereka ini terus kemari ya. Oh. Ini masuk ngomong tuh ya.